ribados rumah rumah saapes rumah saapes hampura itu kewajiban kewajiban menurang boga rezeki leuwih heuk aya fakir miskin tatangga urang manehna teu bisa dahar-dahar acan urang teh dituntut poe kiamah urang teh dituntut poe kiamah mun urang boga tatangga teu bisa salat-salat acan teu bisa maca Quran acan ai urang bisa ngajarkeun bisa tuh dituntut kayak dina poe kiamah anu teu salat teu bisa salat teu nyaho bag-bagan puasa dan sebagainya urang teh dituntut ya Allah mun aya anak yatim nu teu kaurus urang masih urang boga kemampuan bisa ngurus walaupun teu full urang dituntut poe kiamah ari ayeuna masa aman we duk ladegleuh dahar ngeunah duit loba guluyang geuleuyeung kana mobil teu kan malah alhamdulillah tuh dina saat batur moneter dina saat batur loba nu teu dahar anu kalilit hutang geus dina saat batur kasusahan abdi mah alhamdulillah geus usaha jalan alhamdulillah bisa kebeli baju geus alhamdulillah alhamdulillah pan alhamdulillah eta teh teu hade teu hade sebab lain alhamdulillah anu murni ngarasakeun nikmati Gusti aya alhamdulillah tina sisi tina sisi naon teu peduli kana kasusah muslimin pan batur mah geuning waliullah aya anu dikiparatan teu eureun-eureun istighfarna oge gara-gara naon gara-gara anyeunana gaduh toko kan di pasar aiteun kahuruan tuh mama kahuruan kaulah di pasaran teh tuh nanging toko mama mah alhamdulillah sama alhamdulillah begitu nyebat alhamdulillah ras emut anyeunana alhamdulillah batur kahuruan urang salam. Nah, urang teu ngarasakeun kan karena kasusah batu. Kan? Apaan anu disebut cabang iman anu 77 teh? Lain di dinya teh aya kudu rasa mika cinta, gitu kan? Karena nyeun kahadean ka batur seperti mika cintana karena nyeun kahadean keur diri sorangan. Kan barang bere ka batur teh sing ya sarua jeung nu dipikaresep kurang eta teh resep keur urang kitu aye batur kahuruan urang hah urang mah salamet mana resep ka keur batur sakumaha resep keur urang teh mana jadi aye nu eueuh teh teh cabang imanna eta ulama teras istighfar nangis ka Allah teras weh imak dugi ka puluhan taun ga istighfaranana ge gara-gara naon gara-gara sakali ngucapkeun alhamdulillah eta puluhan taun eta cenah di istighfaranana Allah tuh batur mana bika kitu ya demi kitu ah